Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadaya, mitra kaum dangu sadaya. Tepang dangu deui dina padaran acara dongeng enteng, urang bakal neraskeun deui hanca dongeng anu katunda anu judulna Rambut Kasih. Ieu dongeng teh ku yasana Aan Merdeka Permana. Kumaha cenah padaran ieu carita salajengna? Kang Gilang ngumancen tugas sejang ngaguar hiji carita karya Aan Merdeka Permana dina judul Rambut Kasih. Pikir mungguh kenana, taya di akalna aing kudu milu ka Bakung Wati ieu mah, ceuk pikir Suranggana. Liwang-liwung rang dukurung Gunung Sembung. Ari Bakung Wati teh hiji karaton agreng di Karajaan Cirebon kasugri pamirsa. Jati Gunung Amparan. Dijieuna ti awal tahun 1452, Pakung Wati teh ngaran hiji putri anu dipigarwa ku Kanjeng Susuhunan Jati. Pangeran Cakrabuana kunyaahnya ahna kaputra istri waktu ngadegen karaton teh dingaranan Keraton Pakung Wati. Dinya jaman Kanjeng Susuhunan Jati mimpin eta nagara. Angguning linggi datang kursi gading Gilang Tencana. Karaton Pakung Wati teh sasat jadi puseurna pamarentahan da Kanjeng Susuhunan Jati oge linggih na di dieu. Ing carubanagari. Tapi basa Suranggana anjog ketapel watos Cirebon manehna ngadenge beja. Sabenerna saprak pamarentahan dicangking ku Panembahan Ratu. Nyaeta incuna Kanjeng Susuhunan Jati puseur pamarentahan teh geus pindah ka Karaton Kanoman. Naon pangna pindah? Henteu eces alesanana. Mun mah aya ukur dipaparah bae. Ceuk anu ditanya pamanggihna ku Suranggana cenah Kanjeng Panembahan Ratu mindahkeun puseur pamarentahan di Karaton Pakung Wati ka Karaton Anyar anu katelahna Karaton Kanoman teh ku sababaraha hal. Kahiji Panembahan Ratu henteu bisa mapakan jadi akina dina ngamajukeun nagara. Perdagangan anu bareto kungsi di kawasa ku Cirebon ngaliwatan Palabuhan Muhara Jati jaman Kangjeng Susuhunan Jati ayeuna teu karasa maju. Rahaya teh ku pamarentahan anu anyar mah leuwih sinahusu ngagarap pertanian tibatan jadi tukang dagang. Atuh kusabab pertanian dina jaman Kanjeng Panembahan Ratu leuwih dipupujuhkeun, masyarakat teh lolobana pindah usaha ka padaleman tibatan di basisir mah. Usaha dagang mah henteu leuwih hormat tibatan usaha kana tani, ceuk eta pamanggih.
Tapi secara politis pindahna usaha tina perdagangan ke pertanian teh sabenerna maalatan Cirebon geus eleh sagala-galana ku nagara-nagara sejena. Dina widang perdagangan antar pulo, Kerajaan Banten kiwari leuwih kumawa sabatan Cirebon. Cirebon komarana pareum di lautan saprak Demak, nagara anu tiba heula jadi sekutuna kiwari nyirorot komarana. Malah sanggeus munculna kerajaan anyar anu katelahna Mataram, Cirebon teh jiga-jiga bakal kagencet ku Banten ti tebeh kulon jeung ku Mataram ti tebeh wetan. Mindahkeun karaton Tik Pakungwati ka Kanoman teh oge alasan agama. Saur Kanjeng Panembahan Ratu Harita, adegan karaton Pakungwati teh masih keneh bau-bau arsitektur anu teu ngalambangkeun Islam. Arsitektur gaya pajajaran masih keneh tumerap di dinya, pon kitu deui gaya Portugis jeung Cina sanajan ukur saulas. Kitu sababna Kanjeng Panembahan Ratu teh mindahkeun puseur pamarentahan ka Karaton Kanoman. Numatak basa suranggana anjog ka wewengkon Lemah Wungkuk teh nyaeta hiji wewengkon rame ti jaman Pangeran Cakrabuana kene. Manehna teh ngadeukeutan puseur Karaton Kanoman sabab eta karaton teh diadegeunana di wewengkon Lemah Wungkuk. Geuning manis sakitu agreng na eta karaton teh, cek pikir suranggana bari ulak ilik ka pakarangan lawang saketeng. Karaton teh dikubeng ku tembok bata, cek urang dinya katelahna tembok ku tagara. Cenah sumbangan ti Panembahan Senopati ka Panembahan Ratu. Ari lawang saketengna nya jaluk jug jangkung aya dijaga ku 8 gulang-gulang. Opat di sisi kenca, opat di sisi katuhu. Beungeutna karereng jeung awakna ting berhil jiga tukang sepor. Mimi aji jung. Sareng mama wareke ding mama kuyan. Sarang mama kuwi Suranggana ukur unda grandeg mireungeuh ti kajauhan. Manehna ngarasah henteu ludeung mun teu pupuguh kudu asup ka jero. Meureun mana dijaga oge harita jalma saliwat teu bisa sambarangan larsup ka dinya. Tapi lamun manehna menta idin hayang asup tur hayang nepungan Kanjeng Panembahan Ratu, nah kira-kira nabaris digugu gitu. Acantang tu kitu meureun, ceuk hate Suranggana. Tungtungna Suranggana geus gilig deui yen rek larsup ka imah batur teh bari rerencepan jiga bapa maling. Cenah rek gedagoan peuting bae ambeh babari salungkar salingkerna. Basa peuting geus datang manehna geus cindekul dina tukangeun kuta anu rada kahalangan ku tutuwuhan. Suranggana hayang neangan wanci anu mustari neangan bongohna nu tugur di eta karaton. Tapi di dagoan rada lila teh batan bongoh beuki peuting teh kalah jiga beuki leuwih waspada. Gulang-gulang anu talugur teh. Di hareupeun lawang saketeng bae basa beurang mah jumlahna anu tugur teh aya 8 urang. Tapi naha atuh ari peutingna jumlahna teh beuki ditambahan. Henteu kurang 13 urang gulang-gulang anu hartina jumlahna teh ditambah jadi 2 tikel batan beurangna. Suranggana geget rete ateul. Eta teh penjagaan di luar. Atuh di jero oge angot di pasanggerahan tempat dumukna Kanjeng Panembahan Ratu mah meureun nu ngawal teh pasti beuki loba deui. Tungtungna Suranggana batinya huleng bari cindekul dinu poek. Ngan sanggeu sababaraha lila nati eta ti jero wewengkon karaton kadenge sorak ketalopak kuda.
jigana aya sababaraha kuda keur leumpang lalaunan arek kaluar tidinya. Teukung silila nyawe anu kaluar jalma duaan masing-masing tarumpak kuda. Kisancar mulih kadenge sora anu tupak kuda pangharepna. Surangga ngagebeg baru kisanca eta teh. Tetela kisanca teh geus hasil ngirimkeun surat bawa ti Raja Galuh. Jeung anak itu beja ngeunaan palastrana 20 prajurit Cirebon teh geus tepi ka Kanjeng Panembahan Ratu. Manusa ora kuasa sing kuasa gen orang iki. Mamaku ono bungkuk induk dewe. Sarang juragan kadame kedik sarang bos nasire kedik bos udang bungkuk edewe. Sarang mas bawa supri pribadi dewe minangka mama maini. Tete laki sanca ukur diantirkan tepi katung-tung lawang saketeng. Sabab arisa terus namah maneh nang bing brit ngabedal kuda anak jauhna. Atu argisnya hoki tu mangan bersaat bae surangga nangga bersaat nuturkeun kisanca anu bingbrit muruk kawetan. Bari nuturkeun teh surangga na heran geuning kisanca teh muruk ka tebeh wetan, nah arek ka mana? Basa kumanehna dikukun titik kaanggangan tetela kisanca ngabedal kudana teh ka wewengkon karaton deui. Karaton naon ieu? Mireungeuh bangunanna mah jiga anu umurna leuwih kolot batan karaton Kanoman. Moal mah ieu anu katelahna karaton kasepuhan teh. Mun nya kitu tangtu dilebah dieu karaton Pakungwati teh ayana. Enya we kisanca teh ngadeukeutan karaton kasepuhan ngan teu asup ka jero lawang saketeng. Manehna sanggeus aya sisin benteng karaton teh malah turun tina kudana. Si kuda teh dikulawitkeun kana dahan kai ari geus kitu. Manehna leumpang mipir-mipir kamalir anu misahkeun benteng jeung alun-alun. Kabirengeun nama kisanca teh arek muruk komplek paimahan anu aya di luarin benteng karaton. Tapi anu pernahna rada jolok tibetina benteng. Nya we, da sanggeus anjog ka hiji adegan imah badag tapi ngupuk mah kisanca teh asup ka pakarangan eta imah. Rurat rena sakeudeung geus kitu ka ketrok lalaunan. Siapa kuno? Tak tok lawangku siapa kuno? Kadenge sora ti jero, sora aki-aki anu geus taweh wae. Kita pun sanca wong Raja Galuh. Karep laporan, tembal kisanca. Kadenge sora tolak dilaan geus kitu panto melenge lalaunan. Kasorot ku cahaya lampu cempor, kabireungeun aya aki-aki geus bengkung memake celana pangsit teu dibaju iketna iket hideung. Sanajan sajorelat kabireungeuh janggotna bodas panjang sarat harigu. Pon kitu deui kumisna kandel bodas nyambung jeung janggot. Saha eta laki aki bengkung teh jeung naha kisanca perlu nganjang heula ka eta imah? Mungguh mawa panasaran keur hate surangganna mah. Atuku sabab kitu sanggeus kisanca asup belesat surangganna ngabelesat ngadeukeutan eta imah. Geus deukeut rerencepan ngantelkeun celina kana bili. Kadenge anu guntreng malah ayeuna mah make basa anu bisa dipake ku urang pajajaran. Gusti, serat ti Kanjeng Arya Perbangsat parantos dideugikeun ka Kanjeng Panembahan Ratu. Kadenge sora kisanca mere laporan. Halus. Eusina loyo jeung rarancang kula. Nya. Ayeuna mah anu kadenge tawehohna teh sora aki-aki. Kitu pisanun. Palastrana 20 prajurit Cirebon dilaporkeun ditelasan ku Suranggana anu saolah-olah nampa parentah ti Ki Jongjo. Aparat Kanjeng Panembahan Ratu malah parantos ngasongkeun kacurigaan. Yen Ki Jongjo teh mantuan kakacauan anu dipilampah ku Balad Siluman Rambut Kasih, ceuk Ki Sanca. Bayane mana-mana, bayane ora karuan, tak harus mati.
sarang bos akmai kedik sarang papa. Jadi si surang gana teh kapaksa kudu dikorbankeun nyernya. Kumargi pun surang gana keukeuh nolak gawe bareng jeung Kanjeng Arya Perbangsa nun. Tembal kisan cadeui. Jempling sakedeung geus kitu kadengkeul pakara pananah teu kalaksanakeun Pangeran Arya Damar sacara demit ngawangun angkatan perang sorangan. Geus kitu gawe bareng jeung Pangeran Yudhakara anu sasat geus katundung ku urang Pajajaran. Ari Pangeran Yudhakara teh sabenerna mah urang Pajajaran Pituin. Ngan ku sabab dituna sok nyeun codeka nya teu loba dipikaresep. Tapi ka akhirna mah ditundung napisan ti pakuan pusir dayeh Pajajaran. Pangeran Yudhakara daek gawe bareng jeung Pangeran Arya Damar teh jiga alatan kurupa-rupa tinimbangan. Tinimbangan kahiji ku sabab manehna oge boga ambisi anu gede hayang ngawasa di Pajajaran. Nya mending ngamangpaatkeun kakuatan anu keur dipiboga ku Pangeran Arya Damar. Cek pikirna harita lamun pangjorag pasukan demit bisa dipimpin ku manehna, dina bisa ngarebut Pajajaran hasil lamah moal dibikin ka bisa manggihan akina suranggana hayang pisah nepungan Arya Damar. Keun bae cenah rek deog rek pengkor orge Arya Damar teh tunggal karuhuna pisan. Ka Pangeran Yudhakara anu jadi bapana teh nyaho kumaha dirupa bapa. Atuh ka Nyimas Waningyun anu jadi indungna sarua teh nyaho dirupa indung. Hiji-hijina anu jadi kolot manehna ayeuna teh meureun tinggal Arya Damar. Sanggeus kadenge kisanca amitan rek balik deui ka Raja Galuh suranggana nguliwed heula kana singkur. Basa kisanca kabireungeuh ngalang geor ngajauhan pakarangan geceleng suranggana ngadeukeutan panto imah. Geus kitu lalaunan ngetrokan panto. Ngetrokanana nurutan kisanca nyaeta tilu kali meunang opat balikan. Siapa kuno? Dak-dok-dak-dok lawang baikku. Kadengnya Arya Damar nalek bari jegroh batuk sasakali. Siapa sih kuno ya? Dawu ga kloyong wis dak-dok-dak-dok lawang maning baik gini tuh. Kula, wong Raja Galuh. Wong Raja Galuh, Raja Galuh siapa? Mau kisah cawis balik. Gini wong Raja Galuh maning. Sore Arya Damar kadengnya semua curiga. Ku sabab ngerasa salah taktik bisi Arya Damar kaburu ngejat manten suranggana nejeh panto tepikin ke ngejeblak. Aki-aki bongkok anu kulit awak nakarijut jeng blah-blah blih-blih jiga urut lintuh teh ngajelong ke sisi gerakan anamah tapis kene. Woi, siapa kuno? Siraku? Langkah tetak ramane pisan kin. Harap apa sih namanya-mana warap apa? Arya Damar beki curiga baik ke suranggana. Nga janteng netep tengicep-ngicep. Kami suranggana muridna Ki Jongjo. Cek suranggana balaka sebab hayangnya hokumah apolah akina. Hah? Sin kacung suranggana kini. Anaknya si Yudhakara tak bener beli kini. Arya Damar ngarenjak jeng rewas kabina-bina. Suranggana unggek lelaunan panona netep keneh tengicep-ngicep. Ya Allah Gusti. Kacung iki eyange sirak kini kita ku Arya Damar cung si Waningyun ku mbok ke sirak lo kita ku eyange sirak cung la ilah lo Gusti Allah kita yang tu. Sehat tak kini sirak ni cung. Cek Arya Damar lengena ranggah jika nu hayang silih gabruk jeng suranggana. Sakedapan mah suranggana oge kagagas, mun kongang mah sarua hayang ngegabruk, hayang ngegalentoran nu jadi akina atawa hayang sumujud dina lahunanana bari sumegruk jerik. Tapi eta keretak teh ditahan, memang ari cipanona mah marebay teureun-eureun. Tapi suranggana teu daek nyampeurkeun ka akina, teu rek nyampeurkeun ka akina. Keukeuh we ngajanteng haripeunana. Arya Damar cacarita deui bari semu darida, cenah hiap ka dieu sing deket, sabab manehna geus nineung hayang dedeketan jeung turunanana. Si Waningyun ku wis mati nang, sirak turunanane ku, putune kita sirak kunang. Ceuk Arya Damar darida. Tapi suranggana tetep ngajanteng teu obah-obah.
Akhirnya Suranggana Dayak nyamperkeun geus kitu sumujud dina dampal suku Arya Damar. Ku Arya Damar arek digalentor ngan Suranggana ngejat, tur ari geus kitu mah manehna oge ngajauhan. Ngajauhan deui jeung ngajanteng deui. Kana nangapa cung? Anapa cung di kelempu? La ilaha illallah, putuna kita ya. Arya Damar heraneun sabab Suranggana embung ditangkep. Suranggana wis mati, tembal Suranggana. Saterusna mehna nyebutkeun Arya Damar teh teu kudu mikanya amanehna da aparan geus aya Arya Perbangsa. Enang si Arya Perbangsa mah lain incu kami, malah teuhir teu walahir. Sira putuna kita mah Eces siama anakna si Waning Yunang. Jeuk Arya Damar make basa Pajajaran sanajan gegog oge. Suranggana duduluran teh lain karena sagetih jeung sadaging tapi ku alatan samiuk jeung sapamadegan dina hiji udagan. Salirama Eces jaduh ajaman anu sami sareng pun Bapa Yudhakara teh. Tur ayeuna sareng Arya Perbangsa. Tapi sareng jisim abdi mah teh sapagodosna naon. Mun ngahiji moal matak pihadeun. Salira apan uti uninga. Uninga pisan yen jisim abdi mah sareng kijong jogeus daek dikorbankeun tur salira satuju. Ceuk Suranggana mungguh matak keuna ka mamaras Arya Damar. Tapi cek Arya Damar supaya papada salamet, hadena salarya papada dulur kudu samiuk dina hiji pamadegan. Tapi dibantah ku Suranggana sabab cek manehna, samiuk dina pamadegan anu salah eta kajahatan ngaranna. Ngedak cita-cita mah, itu duduk kejahatan cung. Sanes-sanes kejahatan, ngejar cita-cita mah. Ngedak cita-cita ku duduk kejahatan cung. Percaya dengan Eyang Cung. Tembal Arya Damar. Nah ari upaya dina ngarebut kekawasaan teh lain kajahatan gitu. Jeuk Suranggana. Eta pamanggi Suranggana gewat dibantah ku Arya Damar. Aya kalana anu kaluar geus kumawasa teh kudu disingkirkeun. Saupama teu aya kagadag dina ngajalankeun kekawasaanana. Naon pangna pengen aki pengen kemawasa ning Cirebon sabab wong Cirebon waktu kan lo leles lir kaya papu wih langka tenagane langka cita-citane co pan gitu deh bapak si Yudhakara pengen ngerebut kekuasaan ning Pajajaran sabab orang Pajajaran ungu kegadang langka cita-cita. Tuh pegawai anakku tukaran baik para saya baik merebutkan paisan kosong kacung. Rakyat tak perlu dibela. Arya anu bisa dibela, bisa ngabela rakyat mah ya. Ukur anu lebar wawanen jeung teu hasperep. Lain anu pelaya-pelaya kawas panembahan ratu. Lo kuen
ngerti beli dong, cek Arya Damar. Surangkana curing hakal darua sabab akina ngajajeleh pangagung Cirebon anu ayeuna keur ngabahu denda. Atu sakalian diselok kumanehna, pokna. Nah salira oge gaduh cita-cita ngarebut kakawasaan di Cirebon. Ngadenge eta pananya Arya Damar seuri nyikikik ciga sora kuda. Aduh, ternyata turunan kita. Ternyata siraku keturunan kita. Sabab sira bisa nego eta Rusia sakitu cetuna. Duh. Bener pisan. Satana Jawa kulon kudu aya dina hiji bengketan anu kuat cu. Jajaran karo Cirebon kudu didadi nang sawiji ka. Tur saumpama tanah pejajaran karo Cirebon ku wis bisa ngehiji. Atu karepna Banten oke. Okay. Kudu areling deui pikeun-mikeun kekuasaan anak gitulah. Manehna ulami sati Cirebon jeung ulami sati pejajaran pikeun ngewangun kekuatan. La ilaha illallah. Itu tilu pujar bumi teh kudu dijikeun deui teh. Dipimpin ku hiji luluku anu jembar pangabisa, jembar pangaweru. Sahadai lamun lain aki sia dele si Arya Damar ki kita si kudune kucung. Cek Arya Damar panjang lebar. Dengan gitu Surangkana rewasin pisan. Aki salira tos sepuh tos cuet kaharep. Yuswa tos tunggang gunung. Tos seng serang padung. Bawa isuk buah pageto dipundut kunu kagungan. Pira aku ditirohangan saung reyot jeng hape kaya kia aki tiasa mingpin cita-cita anu sakitu lahut tanah. Cek Surangkana lewi hariwang batan rewas. Tapi eta kahariwang teh kahartina ku Arya Damar jiga anu ngalelece karena kamampuhna. Leungeun Arya Damar ngagebrag kana meja leutik ngan hasilna teu remuk, teu remek, teu kentob-kentob acan. Tong boroning rahayat satatar Jawa kulon dalah meja kai jengjing anu sakitu leutik oge teu daek nurut jeuk Surangkana beuki kadenge jiga anu ngaleleceh. Sira ajan deleng kita, ajan deleng kita tong ngadele aing. Tapi deleng akana sapa-sapa bae wong ana di tukangan aing. Lamun si Arya perbangsaan tenele jeng tesarap ke aing, mustahil ayeuna manehna make lude ngajoran ke sembedang larang. Cek Arya Damar. Atuh pikeun ka sakitu kalina Surangkana geus reuwaseun deui bae. Naha pasukan anu dikerit di Raja Galuh teh endek ngajoran ke sembedang larang? Cek Surangkana calangap. Tuh, teteh lasya teh turunan kita sabab sekitu pinter nana Pak Rusia Batur teh.
La ilaha illallah. Turunan kita, putunya kita gini. Iya, sekedeng deh sembedang larang bakal tumpur. Mentedaik serah bongkokan kasih Arya berbangsa. Jek Arya Damar. Tapi sumedang larang teh negara badag aki, jek Suranggana. Prabu Geusan Ulun teh gaduh opat senapati utama, nyaeta Ki Jaya Perkosa sadulur-dulur. Di omongan gitu Arya Damar ukur ngahahah nyeng serikan. Negara hiji mal bisa kajaga ku opat jalma. Ula salah, di sumedang larang teh lopano nyeri hati. Ning kana ka sedulur-dulur nyi Mas Gedeng Waru sing rasa lara ati karo Geusan Ulun. Marane nan to wele ngintip-ngintip rek bales kenyerian jadi dulurna. Kacungga weru merenda. Yen waktu Geusan Ulun nggawa kabur nyi Mas Ratu Haris Bayati Cirebon. Geus ngajahetan hate pamajikan Geusan Ulun anu munggaran nyatana nyi Mas Gedeng Waru. Wong wadon ku nu plastra mati ku lantaran lara ati cuk. Ya sekiene sedulur-dulur bakal males mati. Tul bakal males kenyeri. Cek Arya Damar. Suranggana ngahulang semua lamun. Nah serbuan ka Sumedang larang teh di satu juan ku Kanjeng Panembahan Ratu. Pokna tumanya ka akina. Ditanya kitu Arya Damar nyikik deui badi sorak kuda. Atau nyante cung orang masa setuju ngan dimana engke si Arya Perbangsa ngeruruk Sumedang larang Geusan Ulun tang tu bakal nyangka yang eta pasukan Cirebon anu diutus ku Panembahan Ratu. Ila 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 Geusan Ulun bakal percaya sebab senajan Nyimas Ratu harus bayar wis dipake bayar iwan aku tanah sindang kasih. Tapi Panembahan Ratu tetap neteli dume permaswarina diiwat dengan. Tamun ke situ antara Cirebon yang Sumedang larang tetang tu bakal patelak cung. Tang tu bakal cilik segat jeng cilik cakar. Anu untung banyak orang cung. Kita sing untung paduduk wong sejen. Sedelat maning siram bakal deleng deh. Bakal deleng bapak tu ane sirah Arya Damar ke bakal mimpin salah swijining kerajaan anu atas kolona ujung kolon tiwetana Brebes. Cek Arya Damar geus nyikikik deui tepikeun Kang Acay. Suranggana mungguh ngagebeg barang ngadenge caritaan anu jadi akina kitu teh. Sing horeng si mana horeng rupa-rupa kekacauan anu salila ieu lumangsung teh di luluguan tirohangan imah rupek ieu jeung anu leuwih dipikahemeng deui tetela anu jadi ulon-ulona teh ukur hiji aki-aki bongkok anu umurna geseng serang padung tapi anu boga ambisi sakitu gedena. Suranggana rewas bari ditungtunganku sedih. Ari sedihna da kumaha bae oge anu boga polah jadi eueuh-eueuh teh nyaeta akina sorangan. Rewas sedih bingung tungtungna Suranggana ukur sanggup ngabetem salila lila. Beda jeung Arya Damar. Maneh nama sanajan masih angger silatutuk oge ari awak nama tewele edek. Sirahna unggek-unggekan leungeunna kikiplik da puguh hawa Sumedang bayeung yang. Siraku cung. Siraku lah jauh-jauh jeung nu jadi aki. Malah sia cung kudu ningalikeun. Kudu nalingakeun dulur sianya si Arya Perbangsa. Arya Perbangsa dewek ke luwong pinter tapi berangasan.
jeng digawen untuk tertib. Anu teh kurang bahaya nak. Maneh nate jalma anu gede ambisi. Deweke lu pengen berkuasa di Tatar Kulon. Pengen ngabengket deh wongkon-wongkon urut pejajaran. Te jadi soal si Arya berbangsa kumawasa di Wewengkon Kulon, si Racung kumawasa di Wewengkon Wetan. Lamunan perlu kekawasaan Sira lain ti semet Sumedang tepi ka Brebes. Tapi jauh mokon mana Wetan maning kok ka urut kekawasaan Demak. Malah terus ke Wetan maning mana di urut kekawasaan Majapahit. Sira Majung kudu lebih hebat dibanding si Arya berbangsa. Sebab ya siraku siji-siji ini turunan tulen pakaryan Arya Damar. Siraku siji-siji ini turunan tulen ini kita Bapak Tua Dira. Cuk Arya Damar beri hahahihi. Riven, sanggup beli sirane cung. Sanggup tante laman gua mau wasa di etapa pengkon. Pokna deui beri angger edek. Ku Suranggana mau ukur dijawab ku gideg. Tepikeun ka Arya Damar molotot heran. Ngapa sirepa ke gudak kita ku? Tuh, ya tenggelin kita mah. Kami mah dek balik deui wae ka Poncelot Ciremai. Tembal Suranggana semungah ruk sedih. Ngadenge jawaban sarupa kitu pikeun ka sakitu kalina Arya Damar geus molotot deui wae. Malah masungutna oge kolu calangap nembongkeun huntuna anu loba anu geus punglak. Maksud si Rapliwen, nah si Amili Cicing jeung si Congco. Ceuk Arya Damar masih keneh molotot. Leres. Marginya si Congco anu jadi kolot di SIM Abdi Manu. Walon Suranggana tepikeun ka beungeut Arya Damar jiga direrab mun mah kaayaan teh rada caang. La ilaha illallah, pleguk sirah mah wongku ya. Si Congco malahin kolot sirah duduk. Henteu deungeun-deungeun acan, henteu bujang-bujang acan. Ceuk Arya Damar ngagebes. Cik Cisim abdi oge tadi. Duduluran teh lain dume sagetih jeung sadaging. Tapi alatan sauyunan jeung sapamadegan. Atu angot ki Congco mah geus ngurus kami ti leuleutik. Nyamanehna mah hese capek ngagedekeun kami. Lain sasaha. Ceuk Suranggana beuki wani tepikeun ka Arya Damar beuki keuheuleun bae. Eh Congco, rongokakeun. Dengekeun ku sia. Si Congco mah sadelat maning oge bakal kojor. Kalau wong Cirebon ku pasti bakal dudak-dudak ku. Deweke geus dituding jadi ulon-ulon kejadian pelastrana 20 prajurit Cirebon Trajagalu. Ceuk Arya Damar nyaka asup di SIM Abdi meureun anu bakal kojor teh. Daapan ku salira ngalangkungan urang Trajagalu tos diembarkeun. Yen anu niwaskeun 20 prajurit Cirebon teh nya di SIM Abdi. Ceuk Suranggana. Mun sian teu wangkelak, tangtu sia bakal ditangtayungan ku baladaing deuleu. Ceuk Arya Damar. Sekedar ditangtayungan. Tekeda aya nu nang tayungan. Margi jisim abdi bisa jaga diri. Atu angot ki guru. Namung ayeuna kami hoyong terang teh naha ki guru make sina kabaud kana eta pitenah. Naha naon dosa ki guru kasalira ki Damar? Ceuk Suranggana panasaran. Meme ngajawab Arya Damar ngahihi heula. Si Congco teu bisa diajak bedami. Sarua wangkelangan karo sirat cung lian di eta. Aing oge boga kanyeri ka manehna. Sebab manehna teh urang pajajaran tapi manehna setia satuhu ka Cirebon. Balu karena urang Cirebon lebih percaya ka si Congco batan ka aing. Padahal kabeh geus weru. Wis weru lamun kita kudu turunan Cirebon asli mah kita. Si Congco mah ukur petalukan.
kita kular hati nyeri hati kita nyanyeri alatan direbut kepercayaan nyanyeri alatan direbut kecinta siraku dua baru cong nu matak si ayana deket yang si cong jote sabab waktu mbok bapak nira mati si cong congnya nyawanan cukup sirah si cong cukup beli sopan wong disangkanya kita aku beli bisa ngurus putu dewek ta cek Arya Damar nembongkan kakehelna kaki Jongjo diri aku secara beli sadar wis diracuni kalau si Jongjo sampai ayu nasi hantu ngerasa beta cicing jeng aki surangan malah buat jauh nanti etas ya jadi ngerasa gelenya sengit buat apa karo bapak tua dewek karo aki surangan ku itu kejahatannya si Jongjo ku nu matak eta mang kelu kudu kocor pokoke mah pokoke mah kudu mati kuno priwen bae akale mah teu bisa ku sorangan ya ku batur nu matak aing menyen reka berdaya ana utusan yang raja galuh ngirimakan beja ka penambahan ratu yen si Jongjo sakin geus pilu ka Sumedang Larang sebab Sumedang Larang anu diluluguan ku opat perwira nya eta ke Jaya Perkosa kita rompeot ki pancar buana karo ki kondang apa karep melawan Cirebon kuno sebab na diruksak anu penting kahayangna kalaksanakeun pola-pola sarupa kieu anu mawa hancur teh surangganah kahayang anu jadi akina teh jauh leuwih badag deui akina mah hayang nyambungkeun ka kawasaan ti ujung kulon tepi ka Brebes malah cenah tepi ka Demak jeung urut wewengkon Majapahit. Wih minculak jeung leuwih gelo deui ceuk pikir Suranggana. Ku teu eueuhan cenah anu boga kahayang ni minculak sarupa kitu teh lain si itu lain si eta. Tapi pituin akina sorangan. Suranggana jangar mikiranana. Pikeun ka sakitu kalina malehna inget deui ka guruna. Ceuk pikirna. Ieu pibahayaeun saupama guruna henteu apal kana masalah anu keur kiwari lumangsung. Kapan eces guruna teh ayeuna kabaud kana reka perdaya pitenah? Kapan eces eta reka perdaya teh geus nepi ka panembahan ratu? Hartina ngaran Ki Jongjo geus goreng dina sangkaan panembahan ratu mah. Tangtu panembahan ratu manahna kaganggu. Tangtu amarah anjeuna henteu katahan sabab ku jiwa ka Ki Jongjo. Padahal samemehna Ki Jongjo teh hiji tokoh pajajaran anu dihormat-hormat di Cirebon. Kacipta arambekeunana urang Cirebon mun ngadenge pajah Ki Jongjo ngojok-ngojok Sumedang Larang kudu ngagempur Cirebon. Atuh inget kadinya Suranggana kapaksa bingbit muruku ta benteng Karaton Kanoman. Soale ditu loba anu jaga kumaha engke. Nu penting manehna bisa jonghok jeung pangagung Kanoman. Atu syukur-syukur bisa jonghok jeung panembahan ratu. Da nyawae basa anjog ka sisiku ta oge disakuriling karaton teh rajeg anu jaga. Malah ajeuna mah anu jaga jigana teh asa loba kabina-bina. Suranggana kudu sasalingkeran sangkan teh kapergo ku para penggawa anu balawiri. Ku kabeneran aya dapuran haur koneng di jeroan benteng. Atu sanggeus ngajleng ka luhureun benteng manehna geuwat. Ngajeleng ka pakarangan hiji bangsal. Di eta tempat oge geus pinuh ku welas-welas ponggawa, malah kadengena mah keur guntreng cacarita nyaritakeun naon. Sanggeus didenge-denge horeng maranehna teh keur cacarita ngeunaan Ki Jongjo. Suranggana beuki reuwas, sanggeus aya ponggawa anu nyarita ka batuna yen Ki Jongjo teh arek ngajorag ka pasanggrahan panembahan ratu. Untungna kacerek ku para prajurit keraton. Kaditu kadieu sabab beuki ngadeukeutan bangunan balewatangan beuki kabireungeuh loba ponggawa balawiri. Tapi ku sakitu oge beuki eces. Yen bener di lingkungan Karaton Kanoman teh keur aya geger. Buaknya Ki Jongjo geus dicangkalak tur ayeuna ngaringkuk di jero bui. Nah manehna bisa nulungan guruna atawa moal. Manehna oge acan bisa mastikeun sabab nu jaga manis sakitu galitukna. Malah buktina geuning acan oge manggihan di mana Ki Jongjo ditahan kaburu ka pargo manten. Waktu Suranggana keur ka Katayepan mipir-mipir sisi benteng,
Ti satu kangen anak ayah nu ngabetahkeun puguh we surangana rewas kabina-bina. Para penggawa ting corowok ngabejaan pajah ayah karaman asu. Atuh ti ditu ti dieu raeng anu ting gorowok tur henteu kungsilila ti eta. Puluh-puluh penggawa ngagereyak ning karamanehna. Tapi surangana mikir lamun ngalawan kaayaan bakal tambah riweuh. Padahal kapan sabenerna mah jauh-jauh ti Raja Galuh teh maksudna lain rek ngajora Karaton Cirebon, tapi rek mere penjelasan ngeunaan kajadian anu sabenerna anu keur lumangsung akhir-akhir ieu. Atuh kitu sababna barang para penggawa ningker teh manehna mah langsung bae ngacungkeun kadua leungeunna tanda taluk. Mireungeuh surangana serah bongkokan atuh para penggawa sabatae teu hese nyangkalak manehna. Ari geus kitu mah surangana disere dibawa ka balewatangan. Geus anjog ka hiji rohangan pada nalek ku sababaraha penggawa anu jigana mah para luluguna alias komandana. Tumanyana ngagunakeun basa Cirebon anu teu pati kaharti keur surangana mah. Sanajannya manehna turunan orang Cirebon, tapi apan ti leuleutik hirupna teh jeung Ki Jongjo. Ari Ki Jongjo apanan tadina oge urang Pajajaran. Jadi dina ngajak cacarita oge sok ku bahasa wewengkon Pajajaran bae. Lamun mah bisa ukur saotak saeutik atawa sakecap dua kecap. Nu matak waktu ditalek ku urang Cirebon teh ukur paduk hartieun bae da ari rek ngajawab mah asa aga eugeu. Kula muridna Ki Jongjo, tembal Suranggana. Para penggawa ting kecewis ngedenge eta jawaban teh. Sawareh mah ting palencorong curiga, malah aya nu geus ambek oge. Cenah mun guruna jahat, muridna oge tangtu jahat. Jadi ieu jalma kudu dikandangan di balewatangan. Atuh Suranggana disere dibawa ka hiji rohangan sejen anu tetela jaruji besi. Anak geblus diabuskeun anak gok jeung Ki Jongjo. Suranggana mah atoh kacida tepung jeung guruna teh najan dijerobui oge. Manehna geuwat nangkep suku Ki Jongjo bari nyuman. Maneka rasa sonona teh sabab lawas teu tepung jeung guruna. Ki Guru. Pokna darida. Malah teu karasa cipanona ulaweran masehan pipi. Sia mah kakara blus oge geus leweh. Aing mah geus teu tadi deuleuh. Ceuk Ki Jongjo setengah ngegetok tarang Suranggana. Anu digetok mah ukur nyerenge. Kituna teh bari teu kendat-kendat neuteup beungeut anu jadi guruna. Kakara bubulanan teu tepung jeung guruna teh, tapi paroman guruna jiga anu geus nambahan kolot sababaraha taun. Sanajan Ki Jongjo suraseuri tapi eces aya garis kuna langsa dina jero batina. Ia bisa katoong ku batin Suranggana. Moal maki Jongjo teh loba pikiran. Loba mikiran kajadian anu keur lumangsung akhir-akhir ieu ceuk pikirna. Ki Guru mah meni jiga keuyeup apu. Daik itu wae dicangkalaku urang Cirebon. Ceuk Suranggana nyekel pageuh kana pigelang leungeun guruna. Sia nu siga kuyeup apu mah. Kunaon sia tepikeun ka bisa kacangkalak kieu? Ceuk Ki Jongjo malik ngalelece. Jawa yang ngelehan sabab kadieu teh maksudna mah hayang nerangkeun kejadian anu sabenerna. Lamun kami ngalawan meureun kaayaan teh bakal tambah runyam, tembal Suranggana. Nah anu mikiran kitu teh ukur sia wungkul. Aing oge sarua deuleuh karoge lo aing ngalawan penggawa balagukma.
cek guruna ngababuk tungtung besi. Besi teh kabirengeh milai, padahal asa teh bedas-bedas teuing babukan dampal leungeun Ki Jongjot teh. Kami teh balaka we hayang nepungan Kanjeng Panembahan Ratu Ki Guru, cek Suranggana. Sarua aing geus ya. Ngan jigana bakal moal bisa euy. Nah Kanjeng Panembahan teh tos percantos teu percanten ngan kasalira Guru. Suranggana keruh. Lain kitu. Tapi jiga-jiga aya nu ngahalang-halang aing tepung jeung Panembahan. Jiga-jiga aya anu hariwang. Ieu lamun aing tepung bakal aya rusia anu kaboker ceuk Ki Dongjo. Rusia naon Ki Guru? Suranggana melong kebeku kapanasaran. Tapi batan ngajawab Ki Jongjo mah anggur malik nanya. Pokna. Kekelana. Arisiana hadik naon make hayang nepungan Panembahan sagala rupa. Samemeh ngajawab Suranggana ngareng hapheula. Aya rupa-rupa kajadian anu dijieun ku panggawe anu pinuh koreka perdaya. Upama henteu geuwat-geuwat tibeberes bakal ngabahayakeun sarerea. Anu eces bae urang duaan geus keuna ku pitenah deungeun Ki Guru, ceuk Suranggana. Aing geus ngarasa waktu panggih jeung pasukan Cirebon aing teu puguh pada ngepung. Mimiti mah aing ngalawan sabab asa teu boga salah nanaon. Ngan sanggeus ku aing dipikiran boa aya nu ngadu-ngadu malar orang Cirebon ambek aing. Tadina aing hayang menta penjelasan ka Panembahan. Naon pangna aing diboro-boro kawas kana mencek bae. Tapi waktu aing anjog oge aing teh geus pada ngepung. Malah diributkeun mah aing teh pajah deuk ngarogah hala Panembahan Ratu cenah. Kurang ajan pisan eta anu mawa beja teh. Kunaon beja salah model kitu meni gampilna rekapna? Ceuk Jongjo teu beak-beak kurasa bingung. Suranggana unggek-unggekan geus kitu giliran manehna anu medar pangalaman. Cenah waktu Diraja Galuh manehna geus dituding maehan 20 prajurit Cirebon. Malah geus aya ratusan, geus aya utusan anu mawa surat bikin keuneun ka Kanjeng Panembahan Ratu. Eta surat teh eusina kurang leuwih netelakeun yen Ki Jongjo geus marentahkeun muridna pikeun niwaskeun prajurit Cirebon nu aya di Raja Galuh. Ari nu mata kitu teh ku sabab Ki Jongjo pajah geus gabung jeung Sumedang Larang dina upaya misahkeun diri ti Cirebon. Ki Guru teh geus diuar-uar pajah rek ngadegkeun deui Pajajaran, rek ngagegedekeun deui Pajajaran, ceuk Suranggana. Mungguh mata kreuas keur Ki Jongjo. Paingan atuh urang Cirebon sakitu nafsu na ka aing, pokna ngeupeul-ngeupeul dampaleungeuna. Numata, urang guru bisa nepungan Kanjeng Panembahan Ki Guru, ceuk Suranggana. Heueuh. Geus kapikir ku aing oge. Tapi cek aing ge tadi aya nu ngahalang-halang aing tepung jeung Panembahan. Lamun mah nya aya reka perdaya ti hiji komplotan. Aing ngarasa di lingkungan karaton ieu geus aya anggota komplotan, ceuk Ki Jongjo. Suranggana ngagebeg, ras manehna inget kanu jadi akina. Arya Damar teh kapan sasat nyumput di Nucaang. Akina teh nyaung-nyaung di sisieun benteng karaton Pakungwati, cicing di hiji bedeng abdi dalem karaton. Lamun mah tepi ka kiwari bisa aman tangtu meureun aya anu nang tayungan, henteu mustahil anu nang tayunganana teh sasat urang jero keneh.
Itu lamun dipatalikeun jeung sangkaan Ki Jongjo mah. Surangana hayang pisan bebeja perkara anu jadi akina teh, tapi manehna acan ludeng nepikeunana. Alesanana mah rupa-rupa. Kahiji, risi nguci bisi nguci wakeun nu jadi guruna. Kaduana manehna ngarasa wirang ku talajak anu jadi akina. Siatang tu nyaho, kelompok mana baik anu boga panggawe goreng sarupa kitu teh, Ceuki Jongjo. Surangana unggeuk, geus kitu manehna nerangkeun soal ayana pitenah kana gerakan balad siluman nyerambut kasih. Jadi kakacauan salila ieu teh lain ukur pagawean balad siluman nyerambut kasihnya, Ceuki Jongjo anu diunggeukeun ku Surangana. Surangganan rangkeun yen aya gerakan badag anu hayang ngarebut wilayah-wilayah anu ayeuna dipimilik ku Karajaan Cirebon. Sangkan eta gerakan teu kapanggih sah-sahana, nya nyumput dina gerakan balad siluman nyerambut kasih. Maranehna teh, Ceuki Jongjo panasaran. Ku Surangana ditataan hiji-hiji. Aing apal kasih Surajaya mah. Aing oge apal kasih Jaya Raksa mah. Tapi mun leuleuk kamampuhna aing cangcaya, piraku jalma kitu patut bisa ngadalian hiji kekuatan badag. Tang tu aya anu ngaluluguanana, Ceuki Jongjo teu percaya kana ucapan Surangana. Cek Surangana memang kitu pisan cenah anu dua etamah ukur bawahanana. Jadi saha anu jadi durung anu jadi luluguna, Ceuki Jongjo deui. Surangana ngajawab lalaunan tapi tepati eces kadengena ku Ki Jongjo. Sing bedas atuhnya capek teh, pokna. Nya, nu jadi luluguna mah hiji lalaki anu katelahna Arya Perbangsa. Cek Surangana. Ngadenge tangaran Ki Jongjo ingat-ingat, tapi kabirengeh manehna gigideg. Aing mah teu apal kana eta ngaran. Turunan saha manehna teh? Cek Ki Jongjo kerang-kerung bae da hayang ingat-ingat. Cenah ngakuna mah teh Cirebon keneh, cek Surangana. Ah, wadul. Mun nya kitu meureun aing apal. Coba tu sebutkeun. Mun nyang aku orang Cirebon, nah turunan saha atuh manehna teh? Omong Ki Jongjo deui. Ngan waktu ditalek menang sebebaraha kali Surangana mah teu daek ngajawab wae, atuh Ki Jongjo jadi heraneun. Nah, asia jadi balem. Jiga-jiga aya anu disumput, salindungkeun deuleu, pokna muraleng. Ari tiba heula Surangana mah henteu bisa bohong, kanu jadi guruna teh. Numatak masing heurin koleta oge teu oleh betus, sanajan nyaritana alon jeung ngagerenyam oge. Arya Perbangsa teh tayalian iwal ti anakna Pangeran Yudhakara, pokna. Naon? Anak saha? Anakna Pangeran Yudhakara, ceuk Surangana rada bedas. Ngadenge kitu panon Ki Jongjo kawas rek luncat kaluar. Sia nyaho saha si Yudhakara? Heuh, maksud teh salian ti bapana si Arya Perbangsa, si Yudhakara teh deui bapana saha? Ceuki Jongjo. Ditembalanku Surangana bari ngeluh. Yudhakara teh oge bapa kami, guru. Ngadenge jawaban Surangana kitu panon Ki Jongjo beuki rek luncat deui bae. Geuning sia teh geus apal jalu. Ki Jongjo teu pupuguh ngagabruk awak Surangana, geus kitu ditangkep pageuh naker. Surangana kagagas basa ngararasakeun kanyaah nu jadi guruna teh. Behna mah Ki Jongjo teh karunyaeun pisan ka manehna teh. Meureun mang karunyakeun yen Surangana ayeuna geus apal saha anu jadi bapana. Sia sing bisa nahan cocoba. Nya ieu teh cocoba keur jalma anu hayang bener. Nu matak sia sing waspada. Bari sakalian sing tawakal cu. Ceuki Jongjo ngusapan embun-embunan Surangana. Anu diusapan mah ukur bati cirambai. Ki Jongjo ngahuleng salila-lila geus kitu neuteup deui ka Surangana.
manusia teh salila ti boga bapak jahat oge boga dulur jahat. Tapi nah aku mahacarana jalma anu katelahna Arya Perbangsa make boga kekuatan ngumpulkeun balat. Kapanan pangaruh anu jadi bapak magis eueuh da pugu si Udakara mah paehna oge bareto. Meureun jalman si leutik keneh. Di mana deh si Arya Perbangsa boga jajaten dagis kungsi nampa didikan ti bapana. Da teu kungsi nampa didikan ti bapana. Heueuh Ari si Udakara mah baheula teh lalaki langit lanang jagat. Loba pangabisa ka asup jago meruhkeun bikang. Tapi datang tuna oge henteu dikaturunkeun, henteu katurunkeun ilmu-ilmu ka anakna, ceuk Ki Jong Jokerung. Katurunkeun pisan Ki Guru. Arya Perbangsa teh gede kahayang jeung lahuta deui, persis lahutana jeung Yudhakara. Paripola sejena anu katurunkeun teh oge dina urusan jago meruhkeun awewe. Ceuk Suranggana da jadi inget ka Nyi Tarmina. Kutan kitu. Kumayuwanya Ki Jong Jogogode. Awas mun sarua nurun ka sia, aing teu hayang ngadenge sia ngulinkeun bikang deuleu. Ceuk Ki Jong Jo. Mang Suranggana asa kasindiran. Suranggana medar pangalaman salila tepung jeung Arya Perbangsa. Cenah eta jalma teh memang luhur cita-citana. Jiga anu matak jadi kitu teh kusabab boga kasaktian anu lumayan. Balaka bae Ki Guru, eta jalma teh sakti pisan. Mun kami kudu tarung patutunggalan, teu karuhan bisa meruhkeun manehna. Ceuk Suranggana balaka. Tah, karasa balukarna lamun sia kedul diajar teh kitu tah. Ceuk Ki Jong Jo nyalahkeun. Tapi Ki Guru, lain dumeh kami bodoh-bodoh teuing. Tapi si Arya Perbangsa teh memang lalaki langit lanang jagat. Lianti jago ilmu gelute oge jago taktik tempur. Kungsiku kami diintip, manehna ngalatih taktik tempur ke pasukan Raja Galuh. Salah sahiji taktik tempur teh katelahna merak simpir Ki Guru. Angguning linggi datang porsi gading hilang kencana milet sayembara ing carubana gari. Marananya tengah yakin latihan perang kegedean. Dua pasukan badak dititah adu hareupan. Ceuk Suranggana. Demi ngadenge caritaan muridna kitu Ki Jong Jo jiga anu reuwas. Aya naon Ki Guru? Ceuk Suranggana heraneun. Samemeh ngajawab Ki Jong Jo ngahuleng heula salila-lila. Geus kitu kakara nyarita semu asa-asa. Merak simpir mah atuh salah sahiji taktik dina 12 taktik tempur Pajajaran. Ceuk Ki Jong Jo. Suranggana olohok. Duh, aduh Gusti, nuhun, nuhun. Nah Ari Yudhakara, nya bapak kami, ngawasa taktik tempur Pajajaran gitu. Pokna, tapi ditanya gitu Ki Jong Jo gideung. Yudhakara moal apaleun taktik tempur Pajajaran. Sabab eta mah ilmu khusus anu dipiboga ku pasukan bela mati Pajajaran. Anu apaleun teh jumlahna ukur 1000 urang. Ari Yudhakara da lain anggota pasukan bela mati Pajajaran. Malah panlilana mah manehna teh mangkuk di Cirebon. Ceuk Ki Jong Jo. Ari Pangeran Arya Damar apaleun teh kana taktik tempur Pajajaran. Suranggana ujug-ujug tumanya kitu tepikeun ka Ki Jong Jo ngareret ka gigir semu heraneun. Nah asya geus tepung jeung agisia jalu. Ceuk Ki Jong Jo tumanya. Ditanya kitu Suranggana ngeluk tungkul teuing naon maksudna make kudu kitu.
nganu eces kadenge manehna rumeng hapanjang. Dikersakeun panjang umur aki siate jalu ceuki jongjo sarua rumeng hap teuing teuing naon maksudna nya gara-gara aki kami jumeneng keneh dunya teh terus-terusan kacau ceuk Suranggana jiga anu ngarasula kituna teh bari angger tungkul lain kitu maksudna jalu tapi heueuh atuh puluh-puluh tahun tebeja ti carita malah kami mah nganggap geus taya dikieuna ka sia teh. Tapi mun nya anu ditepungan ku si usia teh Arya Damar, nya heueuh atuh. Hebat pisan Arya Damar teh, ceuk Ki Jongjo ceruk cerek bari gegodeg. Hebat kajahatanana nya Ki Guru. Suranggana motong omongan. Sia ulah ngupat kitu. Kukumaha bae oge manehna teh hiji-hijina kolot sia ayeuna, ceuk Ki Jongjo ngagegereuhkeun. Tapi Suranggana mah tetep nyebutkeun yen akina teh memang jahat jeung ayeuna-ayeuna keur nyieun kakacauan dunya. Nya aki kami anu ngeluluguan eta kakacauan teh, ceuk Suranggana mah tak ngajenghok anu ngadenge. Saterusna Suranggana nyebutkeun yen sepak terjang Arya Prabangsa teh bener-bener aya dina parentah jeung panuyun Arya Damar. Ceuk Suranggana deui Arya Prabangsa mah sabenerna ukur ngagawean cita-cita anu aya dina uteuk Arya Damar. Jadi lamun cita-cita Arya Prabangsa sajengkal, ari cita-cita Arya Damar masa siku, ceuk Suranggana bari diterangkeun sacerewelena yen anu jadi akina teh cita-cita nama hayang ngabeungkeut wilayah anu ngampar ti kulonna ujung kulon jeung ti wetana wewengkon Brebes parat tepi ka pasir luhur Banyumas. Malah lamun kongang mah hayang beki parat cenah ka tapel watas urut ka kawasaan Majapahit, ceuk Suranggana. Atuh demi ngadenge eta penjelasan Ki Jongjo mah ukur bati ceruk cerek jeung gogodeg. Lahuta. Bener-bener lahuta ya mah. Pokna bari masih kena ceruk cerek. Numata kami tadi tumanya Ki Guru. Nah ari aki kami apal teh kana taktik tempur Pajajaran, ceuk Suranggana deui. Ki Jongjo inget-inget sakeudeung tapi geus kitu gegideung. Arya Damar teh jalma anu ambisi hayang jadi hulu jurit kerajaan Cirebon. Sanggeus ditolak ka hayangna manehna nyieun pasukan demit keur ngajorag Pajajaran. Jadi ku sakitu oge manehna geus nembongkeun kabisana dina mimpin pasukan. Ngan ari soal pangawaruh kana taktik tempur Pajajaran mah aing henteu percaya. Manehna moal bisaeun ngawasa taktik tempur Pajajaran. Kitu sababna basa ngajorag dayih pakuan tibatan sanggup meruhkeun urang Pajajaran mah kalah ka pasukan Arya Damar anu kasoran. Bapa sia si Udakara anu mimpin eta pasukan kapan nepi ka nemahan pati ku Sinatria Pajajaran anu katelah Ki Jinggi, ceuk Ki Jongjo. Suranggana ukur ngahuleng denge caritaan guruna biete. Jadi, nah hati mana atu Arya Prabangsa apal kana taktik tempur Pajajaran teh? Ceuk Suranggana lir nyarita kasorangan. Ditanya kitu teh Ki Jongjo mah henteu bisa ngajawab. Kajaba manehna teh jadi nerangkeun ngeunaan taktik tempur Pajajaran teh. Ceuk manehna pasukan bela mati Pajajaran anu jumlahna 1000 urang teh boga taktik tempur lobana 12 rupa. Salian ti anu katelahna asu maliput, oge aya taktik tempur anu katelahna bajra panjara. Aya oge merak simpir, makara bihwa, suci muka, lisang bihwa. Oge taktik tempur ngaliga manik, babah buhaya, cakra bihwa. Taktik tempur gagak sangkur,
luwak maturun jeng tatik tempur anu katelahna kidang sumekah. Aya taktik tempur anu ukur dipigawe ku sorangan, tapi aya anu dipigawe kudu dipigawe ku pasukan anu jumlahna loba. Lamun sia kungsi teu bisa ojah dina nadah kepungan urang pajajaran contona, pasti maren hate ngagunakeun taktik tempur asumaliput ceuk Ki Jongjo. Nya, kami kungsi eleh ku hiji kepungan Ki Guru. Ceuk Surangga nanginget-inget pangalaman anu geus enggeus. Kitu nate diterangkeun cara jeung gaya eta kepungan. Surangga nerangkeun yen dirina kungsi eleh dina kepungan di sisieun Balai Kambang. Puluhan prajurit Raja Galuh nyieun kepungan kekep bari ngagunakeun bandring jeung cangkalak. Salapis hareup mangrupa pasukan cangkalak jeung salapis tukang mangrupa pasukan bandring. Pasukan bandring tugasna ngadodoho deuk ngala nyawa ku balai dogan bebendul bandring. Ari pasukan cangkalak tugasna nyangkalak awak Surangga ku ngalungkeun tambang-tambang wedal. Aduh, hanjak kalpisan waktosna kebujeng seep kasugri pamirsa. Sok sanaos urang sono urang pogot oge ngebandungan ieu cerios. Mungguhing urang hirup mah kasengker ku waktos kitu nya. Enjing urang bari teraskeun ieu cerios rambut kasih teh. Kang Gilang sapara kanca ngaturkeun nuhun kana sagala perhatosanana. Mangga wilujeng kantun kasadayana. Permios.